Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi tepang di Tasya Akila channel. Tepang di sareng tening teh edisi dinten ieu dinten Sabtu kaping 31 Mei 2025. Ini kita bade beberes seperti biasa rutinitas ibu-ibunya. Tong hilapnya ayo yang sudah bergabung tong di komen. Ayo rencana abi beberes. Ada siangan kemarin libur. Tuh kita beresin dulu. Seperti biasa kita sapu-sapu dulu ya. Kalau Tolong atas mampir di Tasya Akila channel, tolong di komen-komen ya, di like, share, dan komen. Udah sasapu heula. Duh, luas. Luas deh. Coba kita Akila nggak bangun. Ada Biis, Panina, hai baby. Terima kasih ya yang sudah mampir, jangan lupa di like, share, dan komen. Tuh ayeuna mah bakal haneuteun enggak? Aya hiburan eta anu hajat. Bade aya kuda renggong. Diligain hayu ka dieu nonton. Kuda. Kumaha ieu teh? Nah, kita beberes dulu biar nanti teh
John. Ya teh ungkal pintu disabukeun eta anggar we. Geus. Ini bendera saha ieu? Dek. Camak atuh. Akilas yang ke jamban. Mama suruh dek, cok gigi. Bung kayak ayah kuda gerak. Kayak ulah tinggal kuda. Terima kasih ya yang sudah mampir. Jangan lupa di like, share, dan komen-komen ya. Hatur nuhun, hatur nuhun. Tuh. Cuacana tos caang. Tangkeman di DT anu hajat tuh. Ayeuna di DT sareng enjing. Ayah hiburan. Abi mah dihandapna jalan. Tadi paliwetannya engke teh aya aya kuda renggong sareng Singa Depok urang nonton ya bade sadayana. Urang nonton kuda. Itu teh nyepitan sareng nikahkeun. Di dieu mah nuju musim hajat, musim undangan. Edisi beres-beres. Terima kasih ya yang sudah mampir di Tasya Akira Channel. Jangan lupa di like, share, dan komen nih yang sudah mampir dari mana aja. Boleh di spill-spill ya. Iya sih. Nah sekarang kita sapu-sapu di halaman dulu ya, biar bersih tebarala. Tuh ya si kucing kayak gitu. Nah tangke habis sapu di buruan poek ya teh di dia.
soalnya sok seueur kawakai. Terima kasih ya yang sudah bergabung. Jangan lupa di like, share, dan komen edisi beres-beres di hari Sabtu. Handuknya kita beresin. Poinkan. Bau. Hatur nuhun ya, terus mampir penghilap di like, share, dan komen. Teh de Kak Dori Bekasi, bagus pemandangannya ya Bu. Ya, ini di kampung Pak. Aduh, dagang lah dia ya. Dari yang hajatan tetangga di sebelah ya, yang teh hitanan sama nikahan. Jadi kalau sebelum hari H suka dibagi yang kayak gini, nasi, ada kerupuk, tahu, tempe, ayam, nasi, sama tumis-tumisan. Mual tadi lebak anjing. Ayah deket lagi belah gitu. Pantau belah gitu. Jadi di kampung mah gitu, sebelum hari teh, 1 hari sebelum hari teh dikasih ini sama tetangga se-RW, kadang ada yang 2 RW. Bagus pemandangannya Bu. Iya Pak Dori, terima kasih Kak Dori. Iya, di kampung ini mah. Tuh. Ini teh namanya nasi catering katanya. Jadi ke itu keingetan kata tetangga gitu. Ayah, tadi tuh balik di dian kayak ulang kali naikkeun. Cai kan ge. Oh. Tetangga saya yang sebelah dititip di sini. Nu Dede. Ayo, man, masalah juga zaman. Apaan itu? Ajis. Nah, itu teh yang di tangan teh teman anak saya yang teh. Terima kasih ya yang sudah mampir di Kasih Agra Channel. Jangan lupa di komen-komen, di like ya. Jangan lupa juga di subscribe. Punya jadi 2 punya tetangga saya, saudara juga sih. Ada yang mau tahu isinya apa? Jadi di kampung mah gitu, sama tetangga teh dikasih ini nasi. Ada yang ini eta sok mana tamas heula tuh, tamas heula gosok gigi heula cuk. Mak minum heula. Tuh isinya teh ada ayam, kerupuk ya, tahu, tempe, sama tumis-tumisan, nasi. Sok buka. Kalau dari yang mau hajatan, yang syukuran bayi, kalau gini kita dibagi yang gini. Tradisi kampung gini. Jadi nanti kalau kami abi hajat oginya, kalau hajatan itu harus gitu ke tetangga, kalau saya juga dikasih sama tetangga. Sok simpen atuh. Cana ka bumi bisiku main. Iya simpan sama Mama Fajri. Nah begitulah tradisi di kampung ya. Kalau dari yang syukuran 40 harian bayi
suka dikasih juga. Acan sih kan. Ya mau ikan laan dong. Iya, gimana tapi sih kok emeng. Ayo geprek. Pis. Hus. Hai tuh. Tradisi di kampung mah gitu. Jadi pas pagi-pagi kayak gini teh udah dibagiin sama tetangga. Ada yang 1 RW, ada yang 2 RW itu teh ngasihnya. Kalau di sini teh 1 RW teh 300 gitu kalau nggak salah. Nabi bangun apa pagi-pagi? Nah, tuh udah salat subuh Dede. Wah. Cipta masalah ka zaman heula. Nanti siang teh ada hiburan kuda renggong ya, nanti kita nonton. Ayah kuda renggong gitu. Nyadanya Dede bade nonton. Tak kayaknya orang beres-beres heula. Terima kasih ya yang sudah mampir di Tasya Akira Channel. Jangan lupa di komen-komen, di like, dan di share. Jangan lupa oke di subrek ya. Samalan beresan deh. Iya tak ada sampah kan, buang. Tong buang di mana wae atuh. Cigengel. Ya kita buang lah karena sampah. Iya. Ekornya di mana deh? Ini teh kemarin kokoretnya belum beres. Tuh masih segini lagi. Kita mumpung masih pagi ya, masih nggak panas. Urang Korea deh. Iya, Dede mah tidak dibuang karena sampah. Mana? Iya, tilas omongan. Ini mana Korea deh? Epi dia. Ini menang di kerudung. Mana pengawasan lagi yang Epi? Piu. Dia. Hai. Epi dia. Ini kakak namprak mentas nah. Tadi ada. Ayo kue. Menang di gamis. Gamis bukan Dia tuh Epi dia. Tuh. Ada saudara saya bawa bayi. Ini sakit dari kamari kokoret yang naon? Eta mah kembang. Mimpi. Yudit dari mata aja. Aduh, jadi. Hayu atuh. Teh ka mana meni mana aduh. Meni menang di gamis itu udah tuh. Ada bayi tuh. Udah pakai apa ini tuh udah pakai gamis sana mau pengajian. Oh, kamarnya habis pengajian. Udah diganti bajunya ya. Siapa namanya Cina ini teh Repi. Dede Repi. Hai. Itu atuh halo heula Cina. Halo. Tuh, itu. Tuh, ini teh baru seberapa bulan tadi? Baru 9 bulan. Udah pakai hijab, tuh pakai gamis. Hijab gamis. Tuh teteh. Dia mah langsung dipuruk. Ya, itu orang masih ada. Bagi hijab. Cium. Ayo.
salah kacai. Sama dia mah kelakuan sok dia. Kayaknya kayak kuda. Ayeuna aya kuda eta sabanya 11 nya. Cik Mang teteh mah 11 tuh nu dagang liab. Yang dagang mainan guys udah riab tuh. Udah riab teh naon? Udah banyak. Udah banyak. Sama ke mana? Euy. Korea. Hayang. Jadi di situ tuh jalan mainan. Jadi pas lihat nu dagang, aduh kumaha ieu. Kantongna kudu kandel. Seueur tukang cucoan cenah guys. Nama orang ke Korea adalah nya. Berhubung ieu sakedik deui kamari teh acan rengse ulang rengsekeun heula supados teu bala. Pamili engke mah sok males gitu tah. Sok Korean. Kita sakedik deui. Pangilapnya di like, share, dan komen. Kalau oke di subrek. Tuh. Kita kemarin ke Kabujang terus ke Dikti. Mak iya tidak kamari tak kagok sakieu deui. Itu mah diobat teh. Hese dina kieu mah dadeng ngecelak. Ruksak Korea. Soalna mak Iya ikut arit. eta ge cita anu di jalan mama rek di round up. Tahu atau naon eh. Kan ieu mah bari video. Kalau karuksak ieu na ge tuh kasobogan. Tuh semprot. Mak iya teteh basa ngamakamkeun si Kaang mana kating sakan. Jadi belah. Naon teh? Siga naman ke mama kadieu dia moal teu ah. Moal teu dia. Yang itu mobil oge meureun ke mama. Mobil tukang sone naon Pasnya didinya. Terima kasih ya yang sudah bergabung di Tasya Akira Channel. Jangan lupa di like, share, dan di komen. Tolong oke di support ya, di subscribe. Tuh, udah atas jolly ya Allah. Ya mah dah karena lo bakal nanti kita jabat cakep di bumi mau temulang kali itu deh kira anu dagang gitu punya. Pami ayah ibu nanti sok seueur tukang cuci orang. Karena bete sama mahaji itu candana yang kada disemprot tuh di proyek yang baru sampai kemarin yang mahaji saudara.
ngopi Pak Kadus. Siapa? Kopi teh acan aya, Pak. Menuju ke Korea Pak. Aduh. Menuju perang gitu. Sareng Pak. Yuk. Bukut mata itu alitnya mau hese di nu kieu mah nyarelap. Tuh kaluksak ieu mah ge Kak. Hilang. Pas semoga. Jom asa ulah kalatu kayaknya. Padahal ke bawah tuh. Soalnya pengen jadi nu kieu mah apa? Langsung jadi deui. Dede. Dede Akila. Ih, kemana Cina? Dede. Epi. Dadah Epi, dadah. Meni baeud gitu Dia tuh kue na murag. Epi kayak udah ngajak kudanya Epinya. Si Arpan yang numpak teh. Mama di wetan dulu kan? Saul kuda nanti 11 na guys. Kuda seueur. Mantap Bu Kadus, sebagian dari iman bersih mohon Pak gitu tah. Mumpung nuju libur sekolah itu. Janten aya waktos bersih. Kami tidak sekolah mah teh kabujang. Kami siang kan sebenarnya janten ieu kalarasan libur. Kalarasan libur sekolah. Saya di kiamat ini nyarelap si jukut biasalah ulah balak nyelahnya. Lumayan ya pasti kayak penting
Akila Channel. Jangan lupa di like, share, dan di komen. Hah, lumayan haridang. Ayo nama orang ojeng ke dapur. Alhamdulillah cuaca hari ini cerah tuh. Moronyoy, Kak Roni, hai lagi Kak Roni. Pemandangan di kampung tuh, rasanya mengbala di kampung mah. Gitu tuh kaditu nate gunung, kebon, pasir gitu. Kebon kebon bawang, kebon cabe. Mungkin angkat tinggal tuh. Tuh hijau-hijau, yang hijau-hijau. Pemandangan di kampung di pagi hari. Tuh nu dagang tos seueur guys. Tuh nu hajat nanti paling ditu. Di bumi abdi tan sakedik. Tadi enten aya teh aya ku dari sehingga Depok. Ke siang urang nontonnya tong hilap di stay tune lagi di Tasya Akila Channel. Tos disapukeun tapi anger we aya ieu teh. Aya anu ngaresan wae nya. Dieu meureun. Ka ieu. Stay ke rumah. Nama ulang atuh tak kucing balik ke dapur tuh seperti biasa kita beres-beres di dapur masa beres wae nya lu kadikeun abi ketang kan abi hungkos ya sangke urang lagi ada mau tuangan sambil masak oge tuh ya terus mampir di Tasya Akila. Terus mampir di Tasya Akila Channel, tolong hilap di like, share, dan di komen, tolong hilap oke di support, di subscribe. Ada Kak Roni, hai lagi Kak Roni, hai. Terima kasih ya sudah mampir di Tasya Akila Channel. Maaf ya ini edisi belajar. Tuh, masih berantakan. Kurang beresan helanya guys. Halesan China tuh rada lumayan ageng. Kurang ngawasuh wadah. Seperti biasa emak-emak. Unggal dinten teh kieu saling kieu nya. Tuh baskomna urang beresan. Kita tilas kamarnya ada mau usus crispy. Ya kita makan ususnya aya kena mau menuju ngedul ya teh. Ke siang sugannya, sugan purun urang ada mau. Urang ada mau lebar soalnya aya kene. Ngawasu wadah heula sambil naheun cai nya. Abi mah da eutna jadi air minumna teh tara beli air galon. Sok air ieu we ti gunung soalna ieu mah cairna langsung ti gunungnya. Di abi mah airna air alami langsung ti gunung.
jadi ya mah dan nanti hasilnya teh nganggo pipa disalurkan ke lembur-lembur gitu ditampung di bak ditampung. Terima kasih ya yang sudah bergabung, yang sudah mampir di Tasya Akila Channel. Jangan lupa di like, share, serta di komen. Oke, tong hilap di subrek. Minta di supportnya. Nah, udah ditahir heulanya di masa China. Beginilah di dapurnya terberes-beres di dapur mah aya we. Tiap dinten teh beresaneun. Tuh orang lagi kana gegero. Seperti biasa kita gegero. Kita nyinten aya nu sami ibu-ibu sadayana. Kieu pekerjaan ibu-ibu nya kumaha teh. Gegero. Kadalasan pananganna mah rada teu patos peurih, bios teu nganggo sarung tangan gitu. Biasana abi pami gegero teh sok nganggo sarung tangan, kumaha ge pananganna bareung lah kaos kutu air gitu tah. Juga mah itu damang seterasnya nya. Terima kasih hatur nuhun ka sobat YouTube sadayana nu tos mampir di Tasya Akila Channel. Pamugi sing sarehat ageng mirip nanya dijampirkan rezekina enti nama sing sarehat gitu cenah pami seueur artos ge da itu sehat mah nya kangge naon angger we enti nama sehat urang teh sing sarehat ditebihkeun tinu hal-hal anu teu dipikahoyong di kampung mah kieu para wargi jadi sames kami sarapan anjing-anjing kieu heula jantan kita atas dia kan capek laparnya kakara kami sarapan mending dia ngawasuh wadah heula pada tenung tuh pada itu saya ada ageng tadi mah China langsung di gunung di daerah abdi mah teu aya sumur teu aya ledeng teu aya air pompa gitu langsung di pasir di kebon di gunung jadi di gunung teh di itu nate di kampungnya di pasir nate pasir di dia mah pasir teh gunung anu kangen ngarebon gitu nya batasnya pasir. Nami nate Gunung Cipayut. Tadi di kampung terus disalurkeun ku ngangge paralon, ngangge pipa paralon. Tadi dia di lembur di kampung di Kubak. Ngangobak penampungan ya. Disalurkeun dewe ka bumi-bumi. Disalurkan ke rumah-rumah. Ngangge selang. Di dieuna ditampung ku aya nu nganggo toren, aya nu nganggo bak mandi. Terangku makanya bade kunaon-naon. Nu penting mah ditandean China. Nu sakedik ye wasuheunana karena leungit teh abdi teh ngawasuh wadah. Dan seungi kita sonten sore. Dan ayeuna teh seueur teuing. Penghilapnya di komen-komen atau bergabung ya dari mana aja nih, di mana wae, di daerah mana wae. Katunuhnya tos ngarencangan adi beberes, duduk ikan ngawasuh wadah. Hatur nuhun, terima kasih.
Jangan lupa di like, share, dan komen ya. Edisi beres-beres di hari Sabtu, hari libur. Tapi mau kali SD mah lalabat kita lalabat sekolah. Kami TK mah libur dan beli ke Jumatan sekolahna. Ya teh Sabtuna libur. Tadi biasa mah abdi teh jajak sekolah kali hari-hari biasa. Nuhunnya, terima kasih yang sudah bergabung di Tasya Akila Channel. Tong hilap di like, share, serang di komen. Tong hilap oge di subrek. Tuh, pada teman-teman kurang kecil lah ya nanya. Si sampah. Kalau abis di kantor dulu sepedap malami paling 10 detik. Tulang ikannya mau keluar hungkul buang itu sisa makanan anu nyangkut di dia jadi nusaringan ya kan kok abis dipicen heula tong hilap oge ieu na diulah pada terujit teu baraseuh kitu cenah. Alhamdulillah nama tengah ngos sarung tangan abdi teh gegerosna sosra damang lah gitulah. Boga sing sapanasna damangnya pananganna tong baheula deui. Aduh aya ucing please. Terus nyumput ucing teh. Buka kunalnya di ka abi mah seueur wae ucing. Janten teu ngahaja ngurus gitu, gak sengaja ngerawat tapi banyak yang ke rumah si kucingna teh. Jadi sama suami teh suka dikasih makan, ada makanan sisa suka dikasih sama kucing. Jadi si kucingna teh bertahan. Kadieu wae. Ayo sok ngompol nih kucing natenya. Ya ba ompol ucing mah meni aduh bauna ge. Teu ieu teu kabur-kabur bauna teh hayu we napol. Aya nu sami kitu sok kainguan ucing. Abi mah kitu sok disampeurkeun wae ucing. Jadi ucing teh sakitu di ambekannya ucing teh digalakan tapi kadieu deui. Ibu-ibu imah kieu wanitanya teh aya beresna. Sami kitu aya nu sami teh sareng abi. Ayeuna kieu teu beres-beres cenah guys. Pamitos pada melangi bumi masak jomblo pamotosnya segegeron ngepel iya ngepel 8 gitu kali bagi-bagi tugas mumpung libur. Satu nuhun ya, terima kasih untuk mampir di Tasya Akila Channel. Tong hilap, tong bosen-bosen, tong bosen cenah. Sita teh ieu nih haben cenah. Asal beberes wae. Eta suka dinaon deui atuh abdi teh nya pada sadi dinten kieu nih mah. Ada melana kieu istri mah. Di dapur. Beberes deui.
China tos bade ngagolak. Hayu bilih aya nu bade ngadamel kopi teh tuh di abdi China tos asa. Tos ngagolak orang paling heula. Tuh. Hayu kantun nyanda kopina di abdi tuh China tos asa. Tos ngagolak China. Kopina nyarandak we nya. Di abdi teh can meser kopina teh ya. Hatur nuhun ya, terima kasih nutos mampir. Yang sudah mampir di Tasya Akira Channel, jangan lupa di like, share, sareng di komen oge. Tong hilap deui oge di subrek di subscribe ya. Terima kasih, semoga baraya YouTube semuanya yang sudah mampir selalu diberikan kesehatan, umur yang panjang, banyak rezekinya, pokoknya dilancarkan segala urusannya ya. Terima kasih. Pokoknya mah terima kasih banyak. Jangan lupa di like ya, di tap layarnya. Boleh di komen nih yang sudah mampir dari mana aja, biar live-nya seru nih. Biar bisa saling komen, biar bisa ngobrol-ngobrol. Teteh di mana bila anu bade naros mah enggak, sok boleh ditaros-taros, ditanya-tanya. Kita orang mana? Cenah teh masa beberes wae, cenah pikir wae teh beres-beres cenah teh. Kumaha ieu nya ieu teh? Asa teh beres-beres. Aduh. Tadina tong gap di lapnya. Anak hinyai. Kulinyar. Magi di dapur mah kieu ningan. Identikna sareng minyak. Cucretnya janten kulinyar. Kitu cenah tah. Di abi kerang duka pami di balaya sadayana mah henteu panginten. Di abi mah kieu da tuh. Mau dinten di lapang tapi angger we. Ieu wadah minyakna urang lebetkeun. Tong lap-lapnya supados rada bersih. Komporna oke tong hilap dielap di elapan. Kamu anu rajin mah tong luhurna hungkul kada sareng handapna nya pados si kotoran-kotoran teh teu aya. Tuh ieu urang pindahkeun heula. Si teko na urang alihkeun heula. Abi ge hoyong ieu ye. Hoyong ngabersihan tungkuna ieu teh acan kabujeng wae. Gelap diangkat. Handapna dibersihan ya. Nah, kabar teh pesen minyak kudu aja dieureikeun. Urang eureikeun heula kana wadahna. Oh iya, tanggung sakedik deui. Hatur nuhun ya nu tos mampir di Tasya Akira Channel.
Tong hilap di komen-komen. Di like. Tuh, ya tanggung sekali itu. Tuntutan cenanya katel-katel mah teu acan ya, Pak. Tuh aya Teh Wina hadir nyimak, siap. Hatur nuhun Teteh Kawina, hatur nuhun, terima kasih ya sudah selalu mampir di Teh Syakira channel. Teh Wina, hatur nuhun, terima kasih. Ada Teh Winarti, hatur nuhun ya Teteh ya. Selalu stay tune Teteh. Nyimak katanya Teh, iya siap, hatur nuhun Teh. Alhamdulillah cuaca dinten ayeuna nya tos sababaraha dinten halodo ka dieu mah. Rada caang-caang. Pamiti masuk sama hujan wae, aya hujan wae. Nah, tos sababaraha dinten kapekar. Alhamdulillah halodo juga tos bade musim halodo kitu ayeuna teh. Bade musim panas, musim halodo ka dieu mah. Terima kasih ya sobat semuanya yang sudah mampir. Terima kasih, jangan lupa di like, share, dan di komen-komen ya. Boleh di spill dari mana aja nih yang sudah mampir. Ada Teh Wina, tuh Teh Wina mas setia selalu ya Teh Wina. Barusan teh udah lewat, ada rombongan itu singa Depoknya udah kesini. Siga nama Dede Aki lagi teh aya di ditu, siga ninggal ieu tinggal hiburan gitu. Teh Wina di abi menuju musim muhajat. Teh Wina menuju musim hajatan, musim hajat. Hiburan teh singa Depok sareng kuda renggong. Tadi siangnya tong hilap di mampir di Tasya Akila channel ke aya pertunjukan singa Depok sareng ulah nontonnya, udah nonton singa sareng kuda renggong. Si basuh meja. Nungtutan aya we langsung hentenya
Nate atos beres, efek teh pasti aya cenah guys. Sama atos model efek teh aya, rumput di kolong si katel teh tah. Terima kasih ya, tur nuhun yang pas mampir yang sudah bergabung di Besti Akira Channel. Jangan lupa tuh di komen-komen nih, biar seru. Biar bisa saling sapa. Nah, ini tuh sedikit cerita tuh katanya gosong. Tong diturutannya kelakuan Abi gitu tuh. Abisnya cerita katanya goreng endog. Temulah kali hoyong mams, hoyong tuang sareng endog. Kok Abi teh digoreng. Sing goreng si kompor teh hilap teh di pareuman. Atuh jadi tutung kieu katelna. Tuh kudu digosok, aduh digosok ke. Beda diceunta teh. Acan. Tuh teh Pasya banyak hotel. Nyata family rumah bagi-baginya tuh kan. Ku abi teh. Terus katinggal ku bulan kali mama cenah itu mah ngebul. Ditinggal teh gawe komporna ku abi teh di Palima. Katanya ibu-ibu sadayana kaum kos abi. Ari mah pohoan juga ku naon ieu nyelingkuran. Teh bahaya. Jadi hese itu serak nate pageus. Kedah ngolok ieu. Ngolok ieu. Barangkali ada tips nih buat ngilangin yang hitam-hitam kayak gini. Ini pakai ikan mama lemon. Kelakuan Abi tak gitu. Kamari cerita Abi teh aya deui tah. Mana malah bala-bala cerita nantinya. Asli teh ulang sambil nyanyi gitu ngalah. Uang bala-balana bisa nuan salut Abi teh. Pos asa kowe pasti bala-bala teh tadi diakrel sanguna. Si horeng mah dipungna teh dicepretkeun. Atuh ditinggal teh beas keneh cenah guys. Kelakuan Abi ya hilap tuh dicepretkeun si Magicom atuh bade tuang teh tadina bala-bala bade disanguan teh jadi bala-bala we hungkul di tambulan biasa nasok sagala disanguan teh da teu acan asak sanuna sami sok aya nu kitu di dieu di sobat YouTube saya nak sok kadang sedih gitunya meni abi teh nah aku naon limpuran wae pohoan wae itulah mak mungkin seueur teuing pidamelan jadi belepe hilap teu ka ieu teu kacepretkeun jadi seueur pokok teh kitu tah saur sepuh kapungkur mah cenah pamisok limperan kitu teh pamisok tutah titah misalkan nitah kamurang kali teu digugugap deui ku abdi tah kitu cenah eta teh sok limperan teh jadi kitu saur mah eta ge ya bisa jadi kan bisa jadi oge tuh ieu botol-botol urang gundukeun pami botol kieu mah teh kenging di ieu nya teh kenging diduruk lah tebal di abi mah aya nu ieu aya nu sok aya nu ngararap lamina teh si emang rongsok tak kami tos dikundukeun tos pinu sakalung ditukeurkeun abi geus tusok kengeng baskom aya ember aya jolang
tinu ngalironan si botol-botol eta teh. Dinten digundukeun para dibuang gitu pami botol-botol mah tong didulu. Upami runtah-runtah plastik tah kade kangge badaya sadayana tong jang jilungnya ngomong ka walungan kanu aliran sungai tekengeng eta teh gak boleh abi masak di dulu pami runtah plastik mah kada tuh kawatos ka orang hilir banjir anu pami hujan gede teh dah sampah-sampah na marenep. China teh yang rumah motor. Pis, nyumput kamu di situ. Kebeja, Meng. Kayak ucing nyumput di kolong, guys. Nah, terus kadang sound systemnya terus di style kan ulang sambil ngisikan ya sambil nyanyi. Jero-jero iya memang jero-jero. Kurang dari ke minyak pada tebuk blok harus polisi tuh itu urut ya mana coba diambilkan urut soalnya kami di wadahna jadi itu tah dijangkan intanya bahe Tentunya terima kasih yang sudah hadir, yang sudah mampir di Tasya Akila Channel. Jangan lupa di like, share, serang di komen. Panghilap oge di subrek-subreknya. Atur nuhun. Boleh diperkenalkan nih yang sudah mampir dari mana aja biar bisa saling sapa, bisa ngobrol-ngobrol. Sama saya Teh Neng ya, kenalkan ya. Yang mungkin ada yang belum kenal. Abdi mah Teh Neng di Bandung. Sambil nyawak ke sana. Gimana Neng ya? Nanti
anu mah motor nanya di Jadi mana kan aku itu urutna. Tuh ya udah ngeurikeun heula ulang yang perawatan bisa. Kade hilap teu dijetretkeun deui wae nya. Aya teu? Tuh ya aya nasi catering itu dipasihan kuno hajat. Beli anu tak centrang tuh, beli nu tadi tak acan ninggal. Oh dipasihan nasi kieu tinu hajat teh di dieu mah. Ya dan aya tatanggi nu hajat. Dipasih nasi ieu. Nasi cup. Urang sabari ngisikan nya bari nyanyi. Sakulak setengah weh atau 3 gelas. Soalnya di bumina namun sakedikan mau opata tapi kanu tuangnya tepatus arageun gitu tuh. Kurang sambil ngisikan, ayo. Pada nama kanu bobokonnya ngisikan mah biasa kaos dia digesah. Sebentar ya, susul pakai bersih. Rasa cinta. Jadi akhirnya kemana ya teh? Ayah. Terima kasih ya yang sudah bergabung di Tasya Akira channel. Tong hilap di like, share, dan di komen-komen. Di tap-tap layanannya, sobat-sobat saudara. Sambil ngisikan, oh anjingnya jadinya sampai jam 7 kemarin teh pas jam 8. Hilap ngisikan sing bersih supaya mudah bangsi nasi. Nah, sobat YouTube sadayana aya nusok nyanguna manual teu. Nyanguna teu tekan listrik. Masih aya keneh teu. Boleh di komen-komen. Pas mampir di mana wae ya, di daerah mana wae, dari daerah mana aja. Biar bisa ngobrol-ngobrol saling sapa. Nah ini mah nyangunya kena magicom ya, gak nyangu manual. Tuh udah ya, ini mah udah dijetrekin. Bisik kawas kamari teh dijepretkeun hilap deui. Cenah. Gitu, kamari mah hilap deui abi teh teu dicepretkeun. Lah. Malu lada. Cenah mah udah masak-masak cenah guys, ayo. Rencang abi masaknya. Abi teh tadi baru teh bisa tempe.
sereh oke. Ayam kurang kali hoyong ayam sama ulang masak. So iya dia tadi awal lupa. Ulang masak tempe kecap itu kalau saya nggak cabai hijaunya ulang sarang cabai. Tuh tempenya aku daun, anggo daun. Terima kasih ya yang sudah mampir. Hayu tong hilap di komen-komen, di like ya, di tap layarnya ya, bantu di support juga. Tapi abi mah nggak ngerti, komen aja ya. Tapi nggak ngerti cina bahasa Sunda, nanti bisa aku ganti pakai bahasa Indonesia. Ay Dede, di mana Dek? Tuh Dede akhirnya ada. Pak, Dede di mana? Kayak kuda anak. Tadi ayah singa Depok Dek. Nah tuh Dede ke ibak. Tacan ibak, cina nah tacan ibak. Terus ya, atas mampir penglihat di komen-komen. Tuh ulangan masak tempe, abi teh masak tempe sareng ayam di warung. Segini mending sekali kan soalnya pami digoreng masuk mayotan ya tempe mah. Rumah kayaknya iya wadahnya tuh nganggo daun tempe teh yang mengurangi sampah plastik. Tempe na atas nonton digoreng-goreng heula. Dek. Dek. Dek si mama. Pameserkeun. Hadiah cenah. Pameserkeun bubur kita teh puput. Ih, sok-sok aja kalau mah digerakkeun. Sok masak itu heula. Sok-sok itu kan puput. Nyang-nyang tuh, makasih gue masak lagi.
Pas mulai rame guys di Nu Hajar mah tos aya musik. Tentunya pas mampir tong hilap di boleh disapa-sapa, boleh ditaruh tangga. Tadi si tempena ulang goreng heula nya. Pies, tadi tuh Bang, kamu ke sana. Hei, ih, kalau cicing jadinya. Ini kan hilang tambahan deh ya. Tuh enak udah masakan bawang. Kalau kan gaduh tuh pamasihan. Kayak bawang Sumenep. Kami di kampung mah kieu kan nuju musim panen bawang. Jadi tipatan itu kadang terain masihan. Temlak oge alhamdulillah sebetulnya kagak sama wae masuk gaduh. Di abdi mah kaleresan hari di bawang mah teh nuju mirah. Di petani teh aya numung 14.000 di kampiku bandar teh. Nuju mah rosot jangan di bawang. Mah, mau cika. Ayam. Iya. Nya. Mata air ada. Bohong. Benar. Dede teh kengeng ka ditu isin di bak heula. Entah teh kengeng ka Nu Hajar, awas. Teh kengeng ka wetan. Tos riweuh mulai kali mah jabani seueur anu dagang mainan di beta teh geura. Moal teh. Atur nuhunnya nonton mampir di Tasya Akila channel, tong hilap di like, share, sareng di komen, tong hilap oge di subrek dibantu support tanya edisi beberes dinten Sabtu menuju libur sekolah ya teh jangan beberesan ada siangan kami badai akan sekolah masuk rada nyubuh gitu kan. Boleh diperkenalkan nih yang sudah mampir dari daerah mana aja. Barangkali ada yang dekat-dekat sini nih, dekat daerah saya. Teh Wina masih aya Teh Wina mah nyimak sawenna teh. Bawang beurna ulah masuk heula. Bawang bodas supados wangi. Tuh si bawangna terus ngawasuhnya. Kurang iris. Bumbuna sederhana we, cuma bumbu iris-irisan.
masak ala kadar, masak ala kampung. Ang galing din niya, goreng. Masak. Hatur nuhun ya nontos mampir di Tasya Akhirat Channel, pamigising sa rehat panjang Yuswana digampirkan milik rezekina. Hatur nuhun nu masih manco, masih stay tune ya di channel Tasya Akhirat. Hatur nuhun, terima kasih. Pokoknya mah well ya, pokoknya mah sarehat sadayana, sarehat pada sehat. Tuh, akhirnya tomatnya langsung semua. Hatur nuhun ya yang masih manco, masih setia nyarangan abdi ti enjing. Tadi foto mata si hasil ya, pilih hasil gimana gitu. Oh ayah cabe, abdi teh gaduh cabe, ulang kamian cabe sakali. Ayah cabe hejo. Nah iya ulang sisihkeun salakat. Si bawang beureum, bawang bodas sareng tomatna teh ulang pisahkeun. Abdi gaduh cabai hijau itu di pasihan ku uwa neti sareng uwa dede di rompe. Jantan di kampung mah alhamdulillah kesesah-sesah teuingnya teu gaduh bawang, kadang sok aya tetanggi nu ieu aya leunca mah cabe kacang, alhamdulillah gitu di kampung mah teu kedah meser teuing we kitu. Komo pami anu sok rajin tuncap tancep mah di buruannya abi mah ngedul. Soalnya naon pami kantosnya melak abi teh aya saledri, aya cengek, aya bawang daun ku hayam gerak di ieu dikacak si potna teh jadi we males. Tuh ayeuna urang nganggo cabe hijau ada geung kitu cabena ge cuma cingkuk caringkuk. Sakit kue atau selesainya ini ada. Beta balik mau ke Bahayam ya waktu. Orang balik mau ke tadi teh meser setengah kintal abis kurang basuh lah. Setengah kintal cenah teh. Basuh lah. Hubung ala geunteuing orang bagi dua. Yang ayam goreng sasar kita wasuh dulu.
salah. Pantas bersih. Bersih. Lagi sok kayak bulu-bulu tuh, sisa-sisa bulu-bulu. Bulu-bulu. Awas sorry pesona. Terima kasih ya yang masih manco, masih stay tune di Tasya Akira channel. Abaikan tuh katel yang hidung ya. Jangan dilihat aja yang katel nama. Hayu, mari sini. Kalau kalian ada yang mau bantuin, pilih ayah nu bade mantosan, hayu, kurang masak-masak. Ini cabena urang iris deui. Supados aya lada-ladaan sakedik cenah. Kitu cenah, guys. Ayam bereman hiji. Cekapnya sakit TP namung sakedik. Urang sambil ngungkep. Alhamdulillah. Nah, kita ungkep kena panci kecil. Berhubung malasnya rendos, tuh urang nganggo ieu we. Sareng teu aya bumbu rendos seunana. Mun aya bang malas sungkuh, kosok ku ieu. Bumbu lah. Tong hilap di bumbuan deui nya. Tong hilap di yang bumbu deui soalna teh karaos upami ieu tampung. Harap dipareh-pareh tuh biar si bumbunya resap. Bumbunya kagalokeun nya. Pahilat nganggo sereh, ngara seungit. Pada seungit. Harus dibasuhnya. Salam oge tuh mau salamna ide pas garing tos saalit ya mau sakedik
Kami ayah mah ngolaja, parudan laja. Oh, ayah Salwa, Akila Abi Salwa. Iya, siap. Di situ Akila Abi Salma, siap Teh Salma, hatur nuhun ya. Di like ya Teh Salma. Itu teh rencangan murang kali. Jangan lupa di like Teh Salma, Salwa. Tuh, orang kebalan ya. Senena Kang Agung teuing bilih kasaatan. Hatur nuhun ya, nu masih mancok. Hatur nuhun. Udah di like ya, hatur nuhun Salma, Salwa ya. Terima kasih. Udah di subrek belum, Salwa? Salwa ka dia amengnya di dia nonton kuda. Salma sareng Salwa hayu di antos tuh. Dede Akila mah tos nonton Singa Depok tuh. Kuda nama teh acan dongkap. Sadap deh sih karena kuda nama. Terus kan dia singa na, kuda nama acan ya. Singa na Kayak udah. Salwa, hal Salwa kita. Nah, tuh tempe ya. Mau makan. Yang ketanya di pasar. Iya, teh mama masak tempe kayak gitu. Ah, teka tinggal tuh. Pak, ini Salwa tuh ada Dede Akila. Ih, masih raun can ibak. Belum mandi, cenah Dede Akila mah. Tiris pejalan ke Dede Piwelang ibak kayak gitu. Pami bade sakola mah. Tos patokan 6:30 itu. Pastikan ya juga Mama Pajri. Mama Pajri ya sanguti. Itu gitu. Ya. Naon? Tuh, aya mah badan masih deketan cenah guys. Sok atuh aya. Kalah teh geus. Aya si Uwa itu teh jalan ketan pulang hasilnya kalau orang peseran. Apa nama kok? Kalah. Ya, aduh. Hai minyakan itu. Lumayan. Beli isu. 5. Makan lah. Oh, ai. Bener kabeh bawa duit tamu. Nah, iya Pak. Jadi itu nak kursi. Iya, aya naon. Nya sok hayu. Nah, Ampunnya. Tuh ada si Uwa jualan goreng ketan ya. Kasihan kalau nggak dibeliin. Karunya gitu tuh di peseran. Apa ya? Aya, entos. Dede entos aya. Dede teh kenging kawetan, isin can dibak. De Akila.
Udah, sudah tuh kata Salwa. Iya, terima kasih Salwa. Ayo nama yang masak ke tempe. Tuh ya, tong hilap kebanana dikoreksi. Jantan siga rata. Meresap. Terima kasih ya yang sudah mampir. Boleh di komen-komen nih, diperkenalkan dari mana aja yang sudah hadir di Tasya Akira Channel. Terima kasih ya sudah mampir dari tadi, sudah selalu stay tune. Stay tune, stay tune. Stay tune. Kurang kuning, pakai lagi. Dikit aja. Panas. Jangan lupa bawang merah, bawang putih sama tomatnya dikirim ya. Push, tadi kan tuh. Oh, ini ada balik ditulis cabai sama bawang merah putih. Ini ada ayam, ayamnya baru diungkep. Nah, kita masukin tempenya. Tong hilap di bumbuannya. Royco, ayam, penyedap rasa, gula merah, kecap.
sampah asal nge kamari dengan bukan terus numpuk deui. Kecap jangan lupa pakai kecap. Tong hilap pisayan kata deui. Aya gula merah oge, kecap sareng gula merah. Babeureum. Nah, ieu tos asak nang pareuman. Tapi kecapan oge. Pados ayam manis-manis gimana gitu kan. Terima kasih ya yang masih stay tune di Tasya Akila Channel. Jangan lupa di subrek tuh. Jadi subrek di subrek. Tuh nuhun ya nutus mampir nutus masih marangan masih nyarangan teknik di beberes dugi ka masak tuh ya. Tuh nuhun makasih ya. Jangan bosen-bosen ya. Tuh ulang lausan dah. Lumayan. Ulang tebani kecap. Jadi menu dinten ieu teh aya tempe kecap terus sareng ayam goreng. Mau ayamna teu acan digoreng, ayam mah kayaknya namanya diungkep kayak sakedap di ulang goreng. Mungkin ke dadakan goreng nama pas bade paruang pas digoreng. Jadi masih panas banget. Hatur nuhun ya nu masih nyarengan. Aku keluar dulu ya soalnya mau mandi ya. Sok salwa ibak heula. Bila ibak neng salwa neng salma.
orang tutupan di kucing. Sampai nak asa, kayu balade. Ya, untuk kecap menu ala kadarna di kampung mah ya saya ayam nama ke pami balik pulang ulang goreng dadakan paling saus teh alin pami digoreng si ayeuna tapi mama teh siang si alin ya tiras masakna urang langsung heula. Kalau numpuk, numpuk mah tidak pak, rada ingat. Seperti pada kami diangkatkan kita beneran numpuk, males lah. Kaditu nakasnya, udah waktu numpuk masih sakit. Pada seueuting wadah kotor gitu tah nya. Biar sadayana pada YouTube semuanya. Panas. Kilas masak ada setebalatak ada minyak nasi pengali hatununya neng salwa selalu maco teh wina oke sami kucing ada si kucing kan anak pilih kucing tuh orang sapukan habis orang sapukan oge tuh tilas masak doain ya sobat Baraya YouTube semuanya pemugi sing rezekina di hoyong nutupan kolong dapur yang dipantauan kena masihkan lagi pilih kucing disimpan di dia mah tuh kucing ayamnya orang pastikanlah kata tanggi abdi gitu anu tatanggi tadi teh teu araya gaungna jantung dititipkeun tuh orang kasihkeun heula ieu bumina kana ieu
teh teu aya sasaha disimpannya kalau teh dina kursi suganna teh aya ucinya. Tuh dagang lihat guys, ketinggal tidak tuh. Nah nu dagang tos ngajajar tuh ke Ica kudu siap-siap ya imah bakalna kandal cenah. Naon Ganjar? Mana kuda tos ka dieu? Mulang kali itu nuju ngarantosan kuda cenah. Kudana teh acan ka dieu. Tos narungguan sisi jalan hayang megat kuda. Hatur nuhun ya nu masih mancok, masih nyarengan di Tasya Akila channel. Pamugi sing sarehat. Tuh palih di aya anu moe marus cenah teu moe pare. Tos panen pangintennya si ibu teh tuh. Nuju dipoe. Pare na teh aya ikan nuju gujes-gujes motor. Motorna teh hurung-hurung. Hatur nuhun Neng Salwa, aya Teh Wina, aya Kang Roni Bima, hatur nuhun. Aya Bapak Ate Jainal oge hatur nuhun, aya Kang Dori Bekasi, aya Panina Nurhayati, hatur nuhun ya tos mampir di Tasya Akila channel. Pamugi sing sarehat pokona mah sadayana anu tos mampir di Tasya Akila channel sing sarehat panjang yuswa digampilkeun milik rezeki nanya. Hatur nuhun tos mancok tos stay tune di Tariana Daily Vlog. Nah itu teh tos panen pare panginten tu nuju dipoe anu si ibu gitu duka anu si emak na itu teh moe pare. Tong aramang di jalan atau bisi aya motor dek belah dieu eta na. Aramang di ieu ayo nama orang nongkrong banyak di dia. Hayu urang ngobrol-ngobrol. Hayu kadari. Aduh itu susah, pemandangannya tidak bagus. Nah kita ngobrol-ngobrol aja di sini. Yuk urang ngobrol-ngobrol we sok bangabili aya nu bade diteruskeun teh nah cenah. Kitu jadinya mah atawa kumaha kitu tah. Dede, ka dieu dewe eta Dede kukuna urang keretan. Dede Akila. Dede urang kali teh tos maragok sisi jalannya maragat kuda. Ganjar, hei Akila mana? Dede ka dieu, di dia ngan amangna. Tong di jalan bisi aya motor. Hei, eta kuku Dede kayak urang keretan. Ih, engke-engkean wae tuh. Da iki tos ibak tinggal. Segera ibak heula. Pandek nonton kuda. Rame bulan kelima. Tong di jalan amangna hei, iki bisa motor ka sisi. Sakitu motor favoritnya malah kelima. Di jalanan amangna teh geura. Hatur nuhun ya sobat YouTube sadayana hayu boleh di spill di mana wae nu masih mancok, nu masih nyarengan teneng di nu acara edisi beberes dinten Sabtu nya kaina teh kaping terakhir di sasih Mei kaping 31 Mei. Pamugi urang sadayana sing sarehat,
panjang yuswana digampilkan milik rezekina dilancarkan segala rupi urusan nanya pambagi sing sarehat inti nama kayaknya jatuh semacam kaping hiji di abdi mah kalau saya nanti nuju musim hajat sami kitu di baraya sadayana ayeuna teh usum undangan cenanya usum musim uleman tuh nu dagang terus kalau jual deui wae seueur kieu kantonan sisi jalannya hiburanana tararang panginten jantan seueur ang dagang coba caket atau di dia mah caket bumi pisan aduh tuh paling itu yang tanti abdi makan tuh kawetan sakedik tah terus ayah halau tes cenah dagang terus ngajajar cenah bakal na oge aduh kedah kandel ieu mah bakal lagi kedah tebel nya A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Pak RW nuju sanduk-sanduk nuju sambutan aya Pak RW 8 Innal hamdalillah usolli wa usallim wa ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala entong teu kengeng dede mah sayyidina Muhammad. kadieu dede mah kadieu de hei ibakalan indi ge geura ibakalan di ibakeula jadi engke kudana kadieu teh tos ibak dek jadi akila hai ibakeula yuk itu bintang tos geulis tinggal dan ini mah mamahna teu aya meureut di si mama aya di si mama aya tuh si mah mamahna teu aya ye dede mah tinggal manya raun kitu engke disogot kuda geura hayu ibakeula Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah. hari asenya mulang kalimat teh cara bade angkat sekolah masuk giat kitu tah kana ibad teh Sabada manjangkeun puja penting teh kade ngeong hayam. hayam henteu Begitu hilang aduh eta hayam puja diturang Lanjutna mah tawar 200. Irahanya kamari gitu gegeunaan hayam jago teh anu mah usep lain Kurang mangkuk mama ti barang aya kekeleunaan hayam jago teh anu bikangna aya. jeung hayam anu bikang teu penting mah teu ieu anu turun tumut karena ajaran tenang. Bini sepuh anu aya di mana tabungannya Epi dia gitu kurang tos ibak ya Epi tos ibak dihormat Epi tos ibak aparatur pemerintahan dikawin atasan dugi ke bawahan anu sami sauna teh hayam nu kagungan Jeruk budak. oh meureun kadewe anu newak Jeprakadina pun adil di paling lebak anu sami sauna teh hayam kagungan bah usep tokoh masyarakat teu aya sauna teh manawi ninggal cenah ka dieu atuh ngadangu cenah aya nu kekeokan teu aya sih teh ngadangu aya hayam iya ieu Bapak kali pamit kemarin mah siang sok aya gegeuleunan ka dieu sih anu sami siga nama aya nu nyanda beureunan aya nu priogieun sigana langkung da tepayun kitunya eta maka urang sesarna batur teu kengeng muji syukur kanu maha gopur nadamin sampai teh naroskeun ka dieu sok aman ka dieu sih Rena urang masih kene di paparinan sehat walafiat sehat rohani sehat jasmani panginten ya hatur nuhun kusabab aya urang
Mall bukan nama halo tante, halo lagi ya, terima kasih cenah. Nah untuk abit itu dia sama cana itu teh bukan nama terima kasih atas mampirnya di Tasya Akira channel. Tong hilap di like ya, di share, sareng di komen oke. Jangan lupa juga di subscribe, di subrek ya. Hatur nuhun, terima kasih yang sudah hadir, yang sudah mampir gabung di Tasya Akira channel. Bagian dari vlog edisi keseharian ibu-ibu dan ayeuna nama edisi beres-beres di dinten Sabtu, di hari Sabtu. Halo tante, halo lagi. Terima kasih ya udah mampir. Tong hilap di subrek ya, di subscribe ya. Seep tuh eta seep susu nya. Terima kasih. Tuh ada si kucing lewat. Anak-anak lagi pada nungguin kuda. Kudanya acan ngalangkung kudanya tuh. Masih di jalan arah Mang teh gerak. Amang di jalan bisi aya motor di dia amang. Teh kayaknya dede mah ieu teu bagus itu teh. Melalui pengeras suara ieu oge mulang kali teh tos ngarantosan biasana naon nyangke atuh engke bakal ada izin ka ditu na ge can iba juga tuh ya meser yang jajan cenah gerak mah mangguran ngarantosan itu teh pasti turunna di dia gerak kudana teh sauna mah 11. Mama saya 5.000. Nya ada 5.000. Halo lah atuh halo dulu Dek. Halo tuh Dede Akila bade jajan. Mang tong di saosan gitu. Itu ulang kali mah abring-abringannya jajan cenah hoyong jajan kantenan ayeuna aya hiburan seueur dagang kesempatan anak-anak kesempatan jarajan hatur nuhun ya nutos mampir di Tasya Akira channel ya. Terima kasih yang sudah bergabung, yang sudah like, yang sudah subscribe, anu terus komen oke, nutos mampir pokona sadayana kum teu tiasa disebatkeun hiji-hiji panginten edisi live dinten ayeuna dinten Sabtu edisi beres-beres ibu rumah tangganya dicekapkeun dugi ka dieu dilanjutin ke siang. Ke siang aya kuda renggong insyaallah bade nyerangan ka ditunya da cangkat di bumi mungsa kitu hapunten mohon maaf bilih aya kakirangan bili aya cariosan atau perkataan yang tidak enak ya, mohon maaf. Terima kasih banyak yang sudah mampir. Video kali ini dicukupkan sampai di sini dulu ya. Sampai jumpa lagi di video live selanjutnya. Wabillahil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun. Terima kasih ya.